Terserah padamu, aku begini adanya. Bah Gusti. Non, Sia sora mah digeunaheun. Heuh nya. Heuh dek kuat ngarit deui kuat ngah. Nya, Ngarengak. geunaheun nya. Dah kieu ayeuna mah daripada Kumaha, kumaha? waktu maneh. Urang bawa ke dapur maneh. Bener Din. Bener aing mah. Aduh, deka nuhun nya. Heuh, bener dah. Cita-cita dewek ti Heuh. orok Heuh. dah hayang jadi penyanyi. Heuh, Ka dapur bener. Bener ka dapur ku aing Serius, bawa. serius. Bener serius Heuh, aing. nuhun nya, nuhun nya. Heuh, dak jeung maneh teh asa jeung dulur dia ayeuna mah. Nuhun nya. Heuh, heuh, ayo. Atuh yuk. Ayo. Ayo dah, ayeuna mah. Tah aing geus tepi ya ka dapur. Dapur. Heuh, dapur. Maksudnya dapur naon teh? Heuh, ngejo, ngejo, ngejo ngagoreng sangu udah lapar daripada kekeluhan tadi mah. Ai si maneh. Cek aing teh dapur rek ka mana kumaha aing maneh? Pan urang lapar, maneh lapar teu? Aing maksud lapar kitu aing teh dibawa ka dapur rek ka mana cek maneh? Heuh, pan ieu ngejo dah ayeuna mah tong loba gandeng ngejo urang ngagoreng sangu ieu ka dapur, ieu ka dapur ngagoreng sangu. Aing maneh mah aing ka dapur rek ka mana ka dapur nu kieu. Da apa ieu di dapur? Hei, Ti.